Alhamdulillah ngacet tengah bumina atau serengse. Nuhun teman-teman lumayan geningannya rada capek. Tapi ningali tengah bumi ayeuna tos dicet mah raoseun gitu. Katingalina caang teman-teman. Atuhnya uyuhan kuduaan abi sareng AA geningan. Tapi nya sakieu mah saewe kitunya kaangge. Berhubung saur abi mah raoseun keneh ku chat bodas. Sareng teman-teman online oge seueur anu sependapat sareng abi. Jantennya atos we kangge ayeuna mah ku chat bodas heula. Tah kalaresan di dieu oge chatna teh atos garing. Matak saur abi teh hayu urang terapkeun deui hordengna. Nuhun atudanya majeng kawengi teu di hordengan mani asa karareung pararoe keluar. Bari jeung rada jangkung untung kamari ge meser kursi jantan aya manfaatna. Kaangge kitu. Kabayang pami teh aya kursi mah bade naekna ka mana ieu teh. Tah pami hordeng anu hiji-hiji mah disanggakeun we ka AA. Abi mah asa tos cara rangkeul ieu teh ningalikeun we hungkul. Nuhun teman-teman alhamdulillah geuningannya anu diantos-antos ku teman-teman teh kalaksana ayeuna mah. Nuhun atudanya seueur pisan teman-teman sareng followers abi hoyong engal ningali teteh cenah ngacet bumi. Tah ayeuna mah atos dilakonan teman-teman. Alhamdulillah abi oge bingah geuningannya tos dicet mah raoseun bumina. Da muhun sanes alim ti kamari atudanya ngantosan garing heula tembokna. Pami tos garing mah kapanan regreg kitunya moal ngelai eta cetna teh. Muhun kapanan pami tembok teu acan garing mah sok kesangan keneh. Mata ku abi teh dihajawe diantep teu karaos tos 3 bulan geuningan. Muhunnya waktos teh meni nyerelek kitu. Karaosan asana me kamari ngalih teh geuningan tos bari majeng 4 sasi. Alhamdulillah teman-teman masih keneh nyangki teu nyangki. Muhun ayeuna tos tiasa gaduh bumi nyalira kitu. Da pami diemut-emut mah asa moal mungkin kitunya. Tapi panginten ieu tos rezekina abi sareng caroge abi sareng Neng Zahra. Alhamdulillah ku Gusti dibukakeun lawang pantar rezeki teh. Atuh da muhun teman-teman pami emut kapungkur mah boro-boro kangge ngadamel bumi. Kangge resiko sadidinten oge tos aya alhamdulillah kitu. Taresugan kapikiran tiasa barang peser itu ieu tina hasil ngonten. Anu ku abi diemutkeun ti payun mah teman-teman pami aya hasil tina ngonten teh lumayan we kangge nami-nami resiko sehari-hari. Tiasa ngabantosan caroge oge milarian aci. Muhun teu nyangki ku milik rezeki anu ku Allah dipasihan ka keluarga abi kitu. Ayeuna mah kantun bersyukurna teman-teman. Muhun alhamdulillah dugikeun ka aya di titik ayeuna. Pami emut karena proses nama da panjang teman-temannya. Lumayan capek gitu tah. Tapi geuningan pami urang naleukeun sabar. Sareng keur saberusahana teu gampang nyerah. Insyaallah teman-teman lambat laun oge pasti aya hasilna. Alhamdulillah atos dicetna, atos dipasangkeun deui hordengna. Tuh ayeuna mah katingali raoseuna. Betaheun we kitu teman-teman.